Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hafirun ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Hadirin kaum muslimin anu mulia, sok sanaos ieu pangaosan diwangun ku maksud mopoyankeun tawi syukur ka Nu Maha Suci, wireh nu kagungan bumi, bawi raos ginuluran rahmat nu agung anu nyoko sareng ngamuara kana kuatna iman jeung Islam nu dibuktoskeun dina danget ieu nikahkeun putrana. Anjeunna nana nyebatkeun ieu pangajian teh syukuran, ngajina diwakilkeun ka simkuring. Tapi simkuring moal ngabahas langsung masalah syukur, da sadaya parantos pada uninga tinggal praktek daek syukuranana. Tapi simkuring rek ngabahas perkara anu sanes. Jadi dina ieu pengajian urang coba-coba ngabahas masalah tobat. Pangna simkuring ngabahas masalah tobat. Anu kahiji tadi disebat urang teh baseuh keneh tas ningalkeun bulan Ramadan. Eta teh tas tobat ka Nu Maha Suci. Nu kadua rek mekelan panganten supaya jadi jelema nu pinter tobat. Sabab untung jeung rugina manusia gumantung kana kanyaan jeung kadeudeuh Allah. Sedengkeun kadeudeuh Allah moal daekeun lancar datangna ka urang lamun kahalangan ku dosa. Ari dosa lain pamere jeung lain warisan ti indung bapa. Teu kungsi diwariskeun ku Kangjeng Nabi, tapi dosa teh urang sorangan nu nyieun dosa urang ka Gusti Allah. Anu katilu nama pangna simkuring ngabahas masalah tobat. Wireh simkuring sorangan khususna anu hadir ge moal boa beda kiceupna ieu kabeh ge jelema bobolokot ku dosa. Jadi hayu urang tarobat ka Nu Maha Suci. Urang teh bobolokot ku dosa. Dosa anu pokok mah kulantaran urang ngantep kana panitah Allah. Urang hare-hare kana panitah Allah, bari urang resep ngarempak jeung ngalanggar panyarek Allah. Baru karena hubungan urang jeung Allah jadi pegat, hubungan urang jeung papada manusia jadi anggang, jadi renggang, disebut dosa. Lumrahna numutkeun pandangan awam, dosa manusia teh dibagi dua, aya dosa anu langsung terhadap Allah, aya dosa urang jeung papada urang. Sabenerna ari hakikatna mah dosa manusia ka manusia mah ngarupakeun akibat nu jadi sabab pokok manusia ngantep kana panitah Allah, manusia ngarempak kana panyarek Allah, akhirna jeung Allah renggang lantaran Allah bendu, jeung manusia renggang lantaran manusia katajong bongan urang teu nurut kana aturan Allah. Eta dosa urang diantawisna. Dina kasempetan anu mulia ieu simkuring dek nyaritakeun tobat teh sugan we urang sararea tobatna aya dina jalur nu dibenerkeun ku Allah. Jadi jelas nama mere damar mere lampu geus sanyaangan kaum muslimin khususna diri simkuring sorangan supaya tobatna teu sadaek-daek lantaran dicaangan ku ilmu. Eta nu mawi urang coba ngabahas tobat. Hadirin kaum muslimin anu mulia, mun seud urang rek ngabahas masalah tobat sakurang-kurangna kudu bisa ngajawab pasualan. Nu kahiji, naon hartina tobat. Nu kadua, iraha waktuna tobat.
Nu katilu naon syaratna tobat, nu kaopat kumaha carana tobat jeung kasaha tobat, anu terakhir mah kumaha jaminan Allah jeung Rasulna ngeunaan jelema nu daek jeung nembungeun tobat. Eta tanu mungaran urang coba-coba jawab pertanyaan nu kahiji teh naon atuh hartina tobat teh Pak Ghazali. Kira-kira barudak oge geus nyahoeun hartina tobat teh balik deui, make deui, balik deui ka mana? Kana bener. Nah make balik kana bener na tadina tos di mana? Tos bobolokot cicing dina kotakan salah. Jadi tobat teh balik tina kedul kana daekan, balik tina koret kana bager, balik tina berwit ati kana jembar mana, balik tina bodoh katotoloyoh kana bodoh alewok, balik tina teu salat kana salat, balik tina kafir kana Islam, balik tina musyrik kana tauhid. Eta tobat. Model ibu bade angkat ka Jakarta bulan Sawal. Dari ingetan dina bulan puasa masugan teh Sawal teh moal gede kabingungnya. Komo dina poe lebaran mah baju weuteuh dahareun aya. Sugan teh gubrag Sawal teh dek terus bunga. Ari si horeng datang Sawal teh bingung tambahan leuwih teh dek nying hareupan lebaran. Ayeuna mah komo pan mikir baju urut lebaran can kabayar. Ditambah barudak nu ti SD dek ka SMP kudu dibayar. Ti SMP ka SMA, ti SMA ka fakultas. Komo anu boga imah BTN jeung Perumnas mah kana eta teh cicilanna kudu diteruskeun. Atuh bararingung pan Sawal teh ayeuna teh. Leos we ibu teh rek ka Jakarta rek neang putra kurah koreh sugan aya rezeki leuwih keur ngurangan kasusah. Atuh maklum nu bingung teh akal teh terapati jalan. Leos ka sisi jalan teu ngitung mobil jurusan ngulon nyetana ujug-ujug celak we tumpak. Nu bingung teh atuh pan peuting teu pati sare. Gek bujur antel kana kursi mobil teh bareng jeung nilepna panon. Jelepung we nunutan. Hudang-hudang di Cirebon. Jin salah ta bener? Salah eta teh atuh bener. Salah. Ari nu salah kudu kumaha? Balik deui ti Cirebon teh ka ujung Berung da tadi ge naekna ti dieu. Rek ngamimitian init deui ka Jakarta. Da eta teh tobat. Lain astagfirullahalazim Pak Ghazali tobat teh lain istighfar kitu meureun ceuk sepuh. Da tobat mah istighfar bejana ceuk ajengan. Eta oge tobat keneh ngan eta mah wedakna, eta mah mikapna. Dan upang penting nama ngumah beungeut. Masih wedak dua jengkal ge ari tisu beungeut mah kapan meureun wedak teh campur jeung cileuh. Nupang penting nama balik tina salah kana bener kakara dipulas ku pangakuan anu ikhlas. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Nun Gusti da Gusti jembar pangampura, mugi Gusti ngahampura kana kakaliruan jisim abdi nu dihaja nu teu dihaja, nu diaku dosa jeung nu abdi teu nyaho yen eta dosa. Jadi istighfar mah wedakna. Nu pang pentingna si beungeut. Lain hartina wedak teu penting ngan pantes teh wedak ditapelkeun dina rarai lamun raraina bersih. Da abdi mah tara nyieun dosa Pak Ghazali. Tibareto ge teu boga dosa ngan pedah tara istighfar. Kumaha tah? Eta jelema getol si beungeut ngan teu diwedak. Atuh kulit aslina teh katempo pahili jeung upih nu ragrag. Abdi mah getol istighfar ngan pedah cicing wae dina salah. Eta jelema getol diwedak ngan teu si beungeut. Nu panghadena mah rarai dibersihan, wedak ditapelkeun serasi ka mah.
nupang indah nama balik gewat tina salah kana bener harita keneh di aku pu ucapan nu Kangjeng Nabi dicontohan astagfirullahaladzim innahu kana ghaffara meunang gitu ge astagfirullahaladzim wa atubu ilaih kenging gitu ge abdi mah da teu bisa panjang astagfirullahaladzim bisa kitu ge nu mawi abdi mah teu bisa nyebut astagfirullah teh nah atuh ngaku Islam ti budak tepi ka kiwari can bisa istighfar acan sabaraha kali Pak Ghazali terserah dek sakali heug 2 kali moal disiksa 3 kali istimewa boro-boro urang Kangjeng Nabi Rasulullah nu eueuh dosa sakeprul sapoe sapeuting numutkeun keterangan tara kurang ti 100 kali istighfar Rasulullah. Nah ari urang dosa leuwih ti gunung Tangkuban Parahu istighfar 3 guruntul ge pantas salat maghrib heuaina mah 2 jengkal ban komo Nabi Adam mapan dina Quran kaos meureun ku ibu nu sok tadarus mah nya tapi kang ngaku jahat ka payeunan Allah Rabbana zalamna anfusana Nabi Adam tuh jahat Gusti abdi teh Nabi kan nah ari urang wangsul deui kana pokok masalahna jadi tobat teh balik tina salah kana bener balik tina kedul kana daekan balik tina batal kana hak balik tina musyrik kana tauhid buru-buru diganjel ku ucapan astagfirullahaladzim hiji tah kakara nu kadua iraha atuh abdi kudu tobat teh Pak Ghazali formal nama waktu anu resmina ku ulama tobat teh dibagi kana 4 waktu ngaliwatan 4 panto 4 waktu kumaha nu kahiji tobat teh aya tobat harian iraha tobat harian teh ngaliwatan panto salat nu 5 waktu tobat eta teh eta nu pang penting nama tobat harian salat urang mapan keur salat lohor teu masa tobatnya bah biasa we tobat pan salat mah eta mah kewajiban ti Allah ibadah teh nah ari tobat lain ibadah salat ge tobat ngan tobat nu ditangtukeun waktuna ku Allah sagala-galana tobat harian pan pernah sahabat naros ka Kangjeng Nabi ya Rasulullah ari salat fardu naon ganjaranana nu ka kuping teh ganjaran teh salat sunat we ganjaran tahajud ganjaran duha ganjaran witir ganjaran tahiyatul masjid ganjaran maca Quran ari salat fardu meni teu ka kuping ganjaranana cing tembongkeun ka abdi ngarah abdi teu hararese daek salat pan jelema mah tarapati daek ari teu kada leuburuhna mah kumaha dawuhan Rasul lamun dihareupeun imah anjeun aya walungan gede bari caina ngagulidag badag terus anjeun mandi sapoe 5 kali kira-kira bersih daki anjeun atawa moal ceuk sahabat tangtos we Gusti bersih mah tah salat fardu mah ngabersihkeun dosa anjeun ti subuh tepi ka lohor cong salat lohor bersih dosana nyieun deui dosa cong salat asar bersih dosa ti lohor tepi ka asar nyieun deui dosa ti asar tepi ka magrib bersih dosa ti asar tepi ka magrib ku salat magrib nyieun deui dosa cong salat isya bersih dosa ti magrib tepi ka isya reup we sare kerek dan hees mah tara nyieun dosa sare we tobat lain salat masalah teh tong disebut tobat heug atuh mun nyebut mangan dina salat pan aya kecap-kecap tobat kedepruk ibu teh sujud sujud subhana rabbiyal a'la cek ibu teh gitunya subhana rabbiyal a'la aya nu make wa bihamdihi pek bae subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi aya nu umum make wa bihamdihi entong dipaksa subhana rabbiyal a'la ulah cara santri pribados kamari bulan puasa santri kilat pun anak teh lumpat di luar pak barudak santri pasea cinta kunaon keur parbut wa bihamdihi aduh ribu ini ya anu disambeurkeun teh nya keur silih tunjuk cendek tong kitu maneh
Kalupasan tong ngomong teh tempi ka nyebut abdi mah tinimang make wa bihamdihi mah kajen teu tulus salat di dieu. Ceuk nu saurang deui tinimang make wa bihamdihi dewek mah kajen teu makmum ka maneh. Ceuk ulah kitu. Teu boga dalil mah. Atuh dongkap wengi taraweh tanu sok make wa bihamdihi dititah imam teh anjeun imam. Atuh rada merengut mung wa bihamdihi teh. Ari usum sujud sakalian meureun demonstrasi bakat tingku keheul ka baturna ngageleger subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi gitu. Nu ditukang teh teu ngeunaheun atuh pan ngajawab subhana rabbiyal a'la tanpa wa bihamdihi ditukang. Ieu mah edan kabeh ieu mah. Nya ari nganteur hawa nafsu mah sanajan agama nu diperebutkeunana tapi nafsu nu jadi motivasina pan tungtungna tepi ka pasea keur salat pan lillahi taala atuh ulah paseana ulah ku nafsu tah keur salat ari geus subhana rabbiyal a'la teh pan diuk ibu teh selek disebutna lungguh basa kolot baheula mah kumaha pokna rabbir firli namarukan lain tobat gitu. Nun Gusti jisim abdi nada pangampura abdi teh bogolokot ku dosa pek bisi ibu engke di Mekah mangkaning ari berjamaah di Mekah mah hese tartibna teh diajar salat sorangan sing anteng nyieun salat 2 rakaat sugan setengah jam wae bakat tingku anteng karasa geura amisna salat teh dari salat siga hayam macokan parab mah 2 rakaat ya capek tapi lamun salatna tartib 100 rakaat teu karasa naon kadepruk sujud subhana rabbiyal a'la 3 kali beres gek diuk rabbir firli nun Gusti abdi bobolokot ku dosa hampura rugi temen dunia akhirat mun Gusti teu ngahampura nini mun teu tiasa ngucapkeun we sajana tong kunyem-kunyem teu pupukuh sakitu ge jadi rabbir firli geus pek sujud deui sing tartib cenah bisa tuluina leuwih hade warhamni Gusti teu pantes abdi dibere rahmat ku Gusti ninggalkan dosa siga kieu mah tapi sanaos kitu jisim abdi amon sorangan pika deudeuh pika welas pika asih jisim abdi teh ku Gusti wajburni warfa'ni luhurkeun darajat jisim abdi sanajan tukang beca abdi teh tukang buburuh ngaduk, tukang macul, tukang ngaramet, tukang tanur, hina abdi teh paparin darajat nu mulia Gusti, cek hate teh mun teu kapenak ku jisim abdi atuh kupun anak. Mun ku abdi jeung kupun anak teu kapenak di alam dunya atuh darajat teh nyuhunkeun di akhirat Gusti. Keur salat teh warzuqni paparin rezeki keur nganafkahan anak bonjo. Ngarah abdi teu ngarumpak kana barang haram Gusti datangkeun rezeki nu halal. Wah dini hati abdi teh bangkeurak Gusti keterangan agama mah kana ciliti unggal poe ka kuping tapi abdi teh beuteu daek wae nurut teas-teas teuing paparin hidayah jeung taufik Gusti sanajan sagala aya ari abdi gering meneta aya hartosna wa afini paparin kacageuran lahir batin kumaha tungtungna wa'fu anni nada pangampura Gusti aya gininya doa eta abong meunang nabi mimitina rabbir firli daragdeg menta dahareun jeung kacageuran kumaha tungtungna wa'fu anni mimiti tobat tungtung tobat tengah-tengah barang penta da eta pangginingna doa mah sanjeunna mah mangkaning keur salat mangkaning tigirang doa nanti tapi luhad lahen jelema eta rabbi firli kadepruk deui sing anca sing antem da bisa bijil cimata dasarnya nama teu kudu atrok-atrokan jauh neangan doa tapi ka Madura kajian teu salat subuh jeung lohor kusim kuring ditanya cenah jauh-jauh teh ngalah doa teh ka Madura na eueuh kiai di Bandung laas doa di Bandung mah kitu eta dina salat doa siga kitu aduh Gusti aduh nu mawi salatna sing tartib sing anca salatna sakali waktos mah sim kuring agul ari bab kanyaho ilmu agama mah tah tuh terbatas da lain ahlina ngan ieu mah nu ditapelkeun teh dipake geura sakali waktos mah abah nu sepuh atau anu anom ngiring salat tuh di masjid di Bandung di Istiqomah dek Jumaah dek taraweh nini da taraweh teh 2 jam di dinya mah da macana ge imam teh tepi ka siga qiraat Bismillahirrahmanirrahim nu dimaksud siga qiraat teh siga qiraat dina pasamuan panjang anca imam teh keur usum sujud
usum ruku Allahu akbar encan tepi kana bar mah makmum teh tarawa ka ruku kakara Allahu akbar kakara imam nahudang sami Allahu liman hamidah taramudag makmum teh Rabbana walakal hamd lain cara di ujung berung pan salat teh silih berik kitunya imam teh tepi ka di udag-udag bangsat tara anca usum dek sujud nu kusim kuring disinggung tadi subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi aya keterangan anak ngan ulah migawe perkara nu eueuh tanggung jawab ilmu beda ikhtilaf beda paham teu dicare mun bisa akurkeun teu bisa diakurkeun tinggal anjeun keur anjeun kuring keur kuring Allahu yajma'u bainana wa bainakum engke bakal dikumpulkeun di payunan pengadilan Allah urang tanggung jawab masing-masing tinggal kitu jadi tobat teh nu kahiji disebut tobat naon harian ngaliwatan panto salat nu 5 waktu nu kadua waktuna tobat teh tobat mingguan ngaliwatan salat Jumaah awewe mah teu kabagean tapi sanajan ibu tara salat Jumaah hargaan ta poe Jumaah jeung nu keur Jumaah teh pan disebutna poe Jumaah teh sayyidul ayyam rajana poe dina saminggu eta hargaan ieu mah dume teu wajib Jumaah terus salaki jeung batur keur Jumaah khatib keur gogorowokan khutbah wer moe pare bangsal di hareupeun masjid bari ngebahan hayam syuh gitu eta teh teu sopan ulah kitu menta sim kuring sing aya tapakna tina uraian ieu ka kaum ibu eureun sajam mah ibu teh da moal rugi cicing di imah kunci panto budak nu ceurik sina jempling ieu mah rupa-rupa poe Jumaah keun bae da aing mah teu wajib da lalaki terus ka ditu gorowok ka ditu di warung ngantri ngumbah piring ngagoreng peda gorocos tepi ka kaameu ku ahli Jumaah kabeh khotib tepi ka kabesekan ngameu goreng peda ulah kitu eureun sajam teu pira hargaan jelema salaki ibu umat Islam nu keur ibadah ka Allah ngalakukeun ibadah Jumaah ulah aya nu wani ngaliwat ka hareupeun masjid mun budak umur 3 tahun ucing-ucingan di hareupeun masjid tewak ku ibu cicing sia poe Jumaah tuh batur keur Jumaah hargaan rahmat Allah keur turun dibikeun kana salat jeung dibikeun ka jelema anu ngadagoan jeung ngahargaan poe Jumaah katos ya kaum muslimin anu katilu waktuna tobat teh tobat tahunan ngaliwatan ibadah puasa tobat eta teh jejeritan urang teh ka Allah yang menang pangampura Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni tobat tahunan nu kaopat waktuna tobat teh nyaeta tobat saumur hirup sakali ngaliwatan panto ibadah haji meureun ceuk ibu jeung ceuk bapak atuh ari kitu mah Pak Ghazali abdi mah tobat teh rek sataun sakali we engke ngadaguan bulan puasa datang kaliru praktekna mah ulah kitu eta mah kesempatan panto waktu marema eta mah dagangna mah unggal poe manya cek tukang dagang teh di ujung burung akuring mah teh ka pasar teh engke tilu poe deui ka lebaran arinya tuh sapopoe teh kumaha kapan dosana ge dijieun unggal poe atuh tobatna ulah nunggu tahunan kudu kumaha atuh lol we katerangan ti nu Maha Suci wasari'u ila magfiratim mir rabbikum muncul bahasa Indonesia nama harus bersegera kudu lumpat kudu living competition kudu balap buru-buru tobat naon sabab hiji dosana dijieun unggal poe nu kadua urang teu kontrak umur jeung nu Maha Suci kumaha mun dititah balik ngadeuheus ka anjeunna keur bobolokot dosa nu mata wasari'u ila magfiratin mir rabbikum buru-buru tobat balap budak balap jeung kolot rek tobat nini balap jeung aki-aki rek tobat nu beunghar balap jeung nu miskin rek tobat
nu bodoh balap jeung nu pinter rek tobat, kiai balap jeung copet rek tobat, hansip balap jeung jenderal rek tobat. Naon sabab bisi kaburu dititah balik, nu kadua bisi dosana kaburu numpuk. Ari dosa geus numpuk urang teu nyaho yen eta dosa, akhirna teu kabilang, di mana teu kabilang teu katobatan. Loba kajahatan nu teu diatu jahat lantaran poho. Eta tobat teh. Ulah cara pagawe negeri, lain pegawai negeri di Bandung, pegawai pada umumna ngan ieu mah nu utama pegawai negeri di Libanon, di Irak begitu. Pegawai negeri di Irak mah mun diajak tobat teh hayu buru-buru urang tarobat, kumaha jawabna? Lain teu hayang dewek ke edek ke ngadaguan pensiun kitu. Aduh, pegawai negeri di Indonesia mah henteu da mineng ngaji. Henteu kitu, mineng ngaji maranehna nu daek mah. Ari nu mung mah boro-boro pagawe pan santri ge. Mung. Kudu buru-buru tobatna. Sumuhunlah Pak Ghazali abdi ge bade atuh enjing tobat syukur. Niat oge geus dihargaan ku Allah ngan sing waspada. Ari tobat saprungna mah boro-boro diajenan ku Allah ka mana meuni we. Kudu kumaha tuh? Kudu nurutkeun aturan nu ditantukeun ku syarat. Nah aya aturanana, dek teu aya aturan kumaha pan tobat teh ibadah. Setiap ibadah aya aturanana. Naon aturanana teh? Nu paling pokok sing uninga syarat-syaratna tobat. Nah aya syaratna loba, naon bae entong kabehanana dibijilkeun. Ngarah kabawa ka imah aya 3 guruntul syarat tobat nu teu bisa henteu kudu dipake ku jelema nu rek tobat. 3 siki piraku ibu teu kacana ka bumi. Naon Pak Ghazali hiji-hijina? Nu kahiji kakara tobat urang bakal diperhatoskeun ku Rabbul Alamin, bakal diajenan dihargaan lamun cumpon syarat nu kahiji nyaeta kudu sadar yen urang boga dosa. Ari hareupeun budak mora mah nyebutkeun sadar teh teu aneh, ari hareupeun aki-aki mah luak liuk nyebut sadar teh. Da, ari kolot baheula mah lamun nyebut sadar teh di mana nu sakalor cager, sadar ayeuna mah sadar. Kitu kolot baheula mah. Anu meuy lamun Pak RW, Pak RT pidato di hareupeun rakyat, hayu urang ningkatkeun kesadaran berbangsa jeung bernegara. Luak liuk teh aki-aki jeung nini-nini mah teu pati ngarti, ngartos aki, ngartos naon. Aduh, Kak, kitu urang ganti we ku basa Sundanya. Nu kahiji mah syarat tobat teh kudu rumasa yen urang boga dosa. Ari jelema teu rumasa kana dosa mah iraha dek menta hampuraana, iraha rek balikna. Model nu tadi teh arek ka Jakarta ka langsung ka Cirebon, ceuk anakna teh ka indungna, mak gugah da keur nunutan koreja teh indungna teh hudang. Mak geuning salah ieu mah Cirebon. Kumaha ceuk indungna? Lain sia Bogor ieu mah. Teu sadar sama Cirebon mak kan itu masjid kasepuhan katingali dari Bogor ge loba sia masjid mah jelema nu teu rumasa ka langsung mah buat teh ngangkeung tepi ka Jawa Timur sama ka ditu. Kudu kumaha tuh? Kudu rumasa yen eta teh salah. Di mana geus rumasa salah pasti hayang balik. Eta syarat nu kahiji. Ari rumasa minangka tangkal. Tangkal hirup lamun dipelak pan jadi di mana jadi kembangan jeung buahan. Tatangkal rumasa teh coba dina manah bapak jeung ibu teh, nini jeung aki melak rumasa dina hate pasti buahan. Naon buahna? Handeueul, hanjakal. Jadi hanjakal teh buah rumasa. Setiap jelema nu rumasa dosa pasti hanjakal. Masing kegerewekan 7 likur kuliling rumaos Gusti abdi teh boga dosa rumaos ari teu buahan hanjakal mah bohong ta rumasana teh. Dan nu rumasa masuk hanjakal atuh syarat tobat nu kadua mah kudu hanjakal migawe dosa. Mimitinya hese eta mah langka jelema anu hanjakal. Model putra ibu teh bedegong.
digoengkeun ceulina anger ogona disintrek kalah ka ajret-ajretan dicokot nyere dirangket kana bitisna kalah ka ngamuk bakating ku beak kasadaran pan aya halu nu ngagoler dicana ku ibu teh ditotogkeun we kana tarang budak tepi ka peupeus tarang budak teh golok-golok we getih pan ibu teh meureun lungse diuk jol salaki negor cucungik sia ka bina-bina teuing nganteur nafsu teh kumaha ceuk ibu rumasa kami teh nganteur nafsu kumaha dituna hanjakal kami moal sakali-kali deui nganteur nafsu kumaha buahna terkadang halu nage dicacak dijieun suluh sabab jelema nu hanjakal kadituna sok timbul ikrar kumaha ikrarna ngagurat jagat neuteuk leuker meulah jantung aing moal sakali-kali deui migawe dosa hanjakal nu kamari ge nyilakakeun imah nyilakakeun kulawarga di imah tangga hanyakal moal sakali-kali deui lawe ka tangtuan syarat tobat nu katilu mah ulah balik deui migawe dosa jol we Al-Qur'an nuduhkeun dina surat Al-Imran ayat 135 walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun lamun bener tobatna ulah balik dari tina salah karena bener beratnya mah geus kitu da can teu jawab daerah muridnya di harapan umum anu mata kaharti lamun barudak ngora anu keresep usaha nyieun dosa diajak tobat teh sok kaleken atuh ceuk nu digawe engke ngadaguan pensiun ceuk budak ngora engke ngadaguan aki-aki naon da lain teu masa dosa keung nyempok hariwan berat nempok syarat tobat nomor 3 sieun balik deui malah kantos pribados ngajak cenah hayu buru-buru urang tobat urang tuntut tobat teh unggal poe ulah ditumpuk sataun dosa teh kumaha jawabna sanes teu hoyong pagojali ngan naon hartosna tobat ayeuna ari isuk nyieun dosa deui mah kapan ceuk pagojali ulah balik deui kana dosa ari abdi teh tukang dagang ari ngalah rezeki zaman kiwari atuh aduh ari teu make basilat mah da hese hasilna kitu pokna abdi ge bade tobat ke kira-kira geus sagala rupa teu beuki kitu naon teh bakating ku sieun balik deui nincak dosa siga bener tanya ngomong teh mun ceuk budak ayeuna mah lohis kaharti ku akal siga bener tapi salahna ge kabehanan kusimkuring malah diajak ka jelema nu geus mampu cenah yuk urang munggah haji jeung simkuring tahun ayeuna kumaha jawabna artos aya awak sehat pun anak geus gede lain teu hayang munggah haji teh ngandek naon make jeung init ka Mekah munggah haji rek tobat ari balik ti Mekah nyieun doraka deui mah abdi mah engke munggah haji teh kira-kira pi 2 poe deui ka paeh ngarah teu nyieun dosa deui kitu pokna teh ceng tena aya kitu nu balik teh Mekah nyieun doraka deui rata-rata di lemur abdi mah pokna teh rata-rata Bogojali memeh init ka Mekah tukang dulungan batur teh sok nginjeumkeun bangsal sablek ngan balikna kudu jadi sablek setengah ari muli ti Mekah teh sugan rek cager datas tobat nginjeumkeun sablek teh balikna kudu jadi 2 blek atuh cek abdi dek naon init ka Mekah ari balik ti Mekah doraka deui kapan walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulah balik deui nyieun dosa nu matak abdi mah engke we ka Mekah teh ngarah teh nyieun deui dosa kitu pokna kaum muslimin eta omongan nu bieu siga bener tapi salahna ge 7 likur kuriling salah eta ngomong jeung pamadegan ulah kitu ulah cara budak pun adi pribados nyekel mobil kamari sasih rawah teh pribados di ondang ngaji ka Tasik atuh mios ti Bandung teh jam 2 hujan ngagebret nya tidak kudu janji karena janji teh ya pagojali mah insyaallah malah tepi kalau lomba jelema nu unduh gojali teh hese di ondang ngaji kudu kanu beunghar wae kumaha maneh we aing mana udzubillah tara nyeun laku kitu ngan gojali teh peupeurieun nurutan Kangjeng Nabi nu sakabehna can bisa atuh nurutan janji sinyaan tepat kana janjina pek usik-usik simkuring geus janji ka si A dionang ku si B lah masing kumaha ge moal ini tamios simkuring teh sing hujan ge ini kata si atuh tepi ka nagreg teh beuki gede hujan teh
malah dugi Kalimangan mah poek mongkleng buta rajin jalan teh hampir teka tinggal ku halimun jeung ku hujan. Ari dugi ka Malangbong moreret panas mentrang-mentring kesang ge segede-gede nyere bijil ngadadak. Cek pribados jang cing diginingan panon poe datang acan sawios da teu diondang. Datang ku mamane lain kitu cing teh urang datang ka Tasik ieu pak panas poe siga kieu caang meureun di Tasik mah teu hujan era temen mobil urang bobolokot jeblong siga atas ngawuluku cing atuh urang eureun dituju sakalian urang bari ngubah mobil jiga ditu kumaha jawabna lah kamu naon di kumaha dangke ge kotor deui kitu pokna teh cara nu tadi teh keur naon tobat ayeuna dangke ge dosa deui persis cara budak nu tadi. Keur naon mobil make di kumaha ayeuna dangke ge kotor deui kaharti teh ku akal ngan salahna ge kabehanana. Cek pribados goreng ye budak teh pikiranna ye ari dek di papatahan dina mobil atuh supir teh pan kasinggung ati mah. Bisa-bisa mobil diciumkeun kana tangkal kai. Cek hatekeun engke di imah urang papatahan. Saep Malangbong tipeun deui pan dina puncakna terus mudun deka Ciawi tepikeun ka Pamoyanan pan ngabeng-breng restoran didinya tebu opat cing jang geuning maruga keneh tu warung sangu yuk urang dahar heula bisi nu nyuguhan telat mangga atuh buncelik kan hakaneun mah menggol ya sim kuring dahar pan didinya mah dahar teh parasmana nyokot sorangan atuh sim kuring pangpayuna budak nuturkeun di tukang nyokot piring jeung sendok bareng dek nyuk sangu dina bobokok kucing kuring dijewang bobokokna manehna colok cenah kunaon make dicanak bobokok entong dahar jang da engke ge lapar deui kitu atuh nyerengeh we manehna teh seuri cek sim kuring omongan maneh boro-boro ku Gusti Allah jaga di akhirat ku manusia di dunia bisa dijawab cek maneh teh mobil entong dikumah da engke ge kotor deui atuh entong nyatu da engke ge lapar deui. Model nu tadi teh ya dek naon tobat ayeuna lamun nyieun dosa deui ulah kitu dosa ayeuna tobat ayeuna isuk dosa tobat deui we ngan dosana ulah direncanakeun lapar ayeuna dahar ayeuna isuk lapar dahar deui we ngan laparna ulah dijieun-jieun ulah carapun anak dirompok bulan puasa ari bulan puasa mah pandahar teh boro-boro budak kolot ge poho diukuran segala diwobelkeun ngodoan ti beurang pan bulan puasa teh atuh ti beurang mah boro-boro copet kiai ge deuleuran teh hararejo nempok kolomehan teh siga cenol ana rep magrib atuh dahar teh budak teh sagala di dahar ilul ari direret digigireun kolek can di dahar cenah aduh kolek cek pun anak cendek nyapeh atuh cenah kumaha da sagung geus dina lak-lakan tempatna atuh keun cek keur engke tas taraweh teu ngomong leos we ka tengah imah sim kuring mah teras yang nenda kene nah cek blablung di tengah imah ka indungna teang kan itu aya naon nyampak teh budak teh keur jujungkiran bari ajret-ajretan cek nah olahraga we kieu sangu sina ka handap kitu ngarah naon keur ngagehan kolot eta mah laparna dihaja eta ulah lapar ayeuna dahar ayeuna isuk lapar dahar deui ngan laparna ulah dijieun-jieun baju kotor ayeuna seuseuh ayeuna isuk kotor seuseuh deui ngan baju meunang nyeuseum ulah dipake jejeblogan paling ge kajeblogan dijeblogan ku batur kacekretan ku mobil nu lumpat babari dua kali ngelabdeun ge bersih dosa ayeuna tobat ayeuna isuk dosa deui tobat deui we ngan dosana ulah direncanakeun ceuk nu palinter mah dosana teh kudu bebas tina unsur obstacle keun ini sing baru dilekna mah entong didangukeun dan dosa mah motivasina teh ngan dua nu bakal dihampura ku Allah teh bapak nyieun dosa bijahalah lantaran bodoh teu nyaho babahari dipulas ku istighfar 3 guruntul ge insyaallah kunaon ujang minum arak na teu kenging kitu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal ajlamu rijsun min amali syaiton pagawean setan kumaha ceuk ujang teh astagfirullahaladzim teu terang sugan teh teu dicare harita keneh ge bersih ngantong balik deui tuh bijahala nu kadua lantaran overmah naon overmah teh kapaksa atawa dipaksa bangke teu meunang di dahar
ngap-ngapan hakaneun dihampura ku Allah ari eueuh deui dahareun mah atawa dipaksa dahar sia bangke lamun di dahar dibedil ku aing eta mah dipaksa over mah ceuk pamuda teh da abdi ge nginum arak teh dipaksa tadi teh ditodong kana beuheung ku pesok ujang kunaon make nginum arak nu mawi over mah naon over mah teh dipaksa sanu maksana budak umur 2 bulan ateus teh mah jadi over mah teh ulah nu subjektif tapi kudu nu objektif ceuk ahli hukum ari simkuring mana mentengar kiai ieu mah jadi dosa ayeuna tobat we ayeuna isuk dosa tobat deui ngan dosana ulah direncanakeun hadirin kaum muslimin geus kahartos we hartina tobat waktuna tobat syaratna tobat geus tinggal we timbul pertanyaanana kumaha carana tobat jeung kasaha tobat dijawab teh mah tubu ilallah tobat mah ka Gusti Allah pan ka manusia boga dosa kudu tobat meureun ka manusia mah entong disebut tobat goreng patut bisi pahili jeung ka Allah ka manusia mah boga istilah tersendiri naon ngaranna islah tobat mah ka Gusti Allah dan dosa ka manusia mah lain langsung sanya nama akibat tina ngalanggar aturan Allah jadi dosa ka manusia cek Allah teh wala taqul lahuma of awas ka indung bapa boro-boro ngalawan nyebutkeun hege teu meunang ari ieu malah indung bapa dijieun bujang ngalanggar aturan Allah tepi ka retak renghat manahna ibu rama jadi dosa ka manusia kusabab kitu dosa ka manusia teh ngarupakeun akibat tina sabab manusia ngalanggar parentah Allah ngalanggar panyarek Allah atukeun we ngarah gampang dosa teh dibagi dua ka Allah jeung ka manusia kumaha tobatna gampang harita keneh ibu tinggalin salat subuh hudang-hudang tabu salapan ulah dipagetok-pagetok harita keneh salat subuh lakukeun tabu salapan ngajerit ka Allah nedapa ngampura Gusti abdi hudang subuh kalepasan dari istri mah biasa teh mun kaberangan subuh teh ceuk salaki buru-buru indungna geura salat subuh kunaon kaberangan buru-buru geura salat ayeuna isuk we subuh mah urang hijikeun jeung subuh deui kitu da loba di Bandung mah awewe nu can ngagantian puasa ayeuna nu katinggalun kamari duh ka ari di dieu nya pan awewe mah puasana teh tara tamat sabulan awewe mah salat tara tamat sabulan atupan puasana teh pegat bray lebaran dahar teh parang beukina isuk tanggal 2 Syawal loba di Bandung mah kalah kaderegdeg we puasa sunat nyawalan kabita ku ganjaranana cek simkuring cek kunaon puasa naon ya nyawalan lain kamari maneh katinggalin puasa kulantaran kadatangan ku semah bulan puasa semah nu teu dionang teh tapi ka maneh batal puasa cenah sumuhun batal geus di kondoan nu katinggalin teu acan naon heula tu ayeuna nyawalan heula we kaliru ari dasi semetukur ari calana lesot ari sunat dipigawe ari kodo puasa encan buru-buru ulah diengke-engke tinggalin parentah Allah ayeuna pigawe ayeuna tinggalin zakat ayeuna kitu ngalanggar aturan Allah ayeuna tinggalkeun ayeuna ceuk Allah ulah dipigawe ayeuna tinggalkeun ayeuna tobat dasarnya nama tobat ka Allah mah babari da Allah mah lautan hampura nu hese mah islah beberes jeung papada manusia nama ke kudu beberes jeung manusia ditalikeun jeung tobat ka Allah sabab Allah moal ngahampura kana tobatna manusia lamun manusia tacan beberes jeung papada manusia kepenak ka ena ibunya paingan poe lebaran baraya urang nu jauh di jugjug nu anggang di teang silih hampura eta meureun maksudna teh dumeh urang tas tobat hariwang Allah teu narima kana tobat urang lamun urang can beberes jeung papada manusia atuh kapaksa urang teh kapaksa kitu ge sok sasalaman silih hampura dari kana sasalaman mah awewe mah komo panggetolna di Bandung mah nini teh teu segede-gede kaleci sasangaleunana teh urut sasalaman poe lebaran kan wawuh kan teu wawuh solongkrong gabrung kunyem ting naon teh nu diomongkeunana teh malah kusim kuring ditanya cetenan ini make sasalaman kapan lebaran nah di lebaran kudu sasalaman kitu tiba heula nah
saha eta teh nini aduh kateuing pokona lebaran masa salaman gitu mak lamun migawe perkara teh nyaho maksudna leungit upahna deudeung teuing getol sasalaman teh nyaho maksudna geus uninga poe lebaran pangna sok hampura sababna geus uninga encan lantaran urang tas tobat sabulan lilana jejeritan ka Allah hayang dihampura ceuk katerangan Allah teh moal ngahampura karena tobat emak teh moal ngabulkeun lamun abah jeung emak tacan silih hampura di antara sasama manusia geus sabab kitu poe lebaran teh kabeh menta hampura ngarah naon ari geus Allah teu ngahampura ka Allah mah babari ka manusia anu hese suhun pagosalina naon bae atuh dosa abdi ka manusia da abdi masa teu boga dituduhkeun tama ku kiai aya 5 pantok dosa manusia ka manusia teh nu kahiji menyangkut masalah harta nyangkut masalah harta kumaha pinter memperkosa jeung ngarebut harta milik batur ku alus ku kasar ngarebutna ngarebut ku kasar copet jeger garong ngaranna ngarebut ku alus tipu muslihat ngaranna pan eta teh pagawean urang jerit we ka Allah istighfar minta hampura moal lamun can beberes nu bieu kudu kumaha carana beberes datangan jelema nu ku urang ditipu atawa dipaling kudu kumaha minta hampurana ulah waka nyuhunkeun hampura kudu disebut dosana kuring nu maling barang nu anjeun teh kuring nu sok minah-minah galong nu anjeun teh kuring nu ngarabut pager anjeun teh kuring nu nyekot hayam anjeun teh kuring nu ngajewang popoyan anjeun teh naon we balukarna mah dek ngamuk dek ngadakwakeun ka polisi pek bae kudu diganti kok lamun ceuk nu dipentah hampura teh kuring mah moal ngahampura moal ngahalalkeun engke we dek didakwa ka Allah dina poe kiamat entong amek tinggal wudu kedepruk sujud pok laporan ka Allah Gusti abdi parantos terus terang menta dihalalkeun ka jelema nu ku abdi rezekina dipaling tapi manehna embung ngahalalkeun Gusti ampun abdi dituntut dina poe kiamat astagfirullahaladzim kumaha kami cek Allah nu ngahampura maneh mah dasi itu mah teu boga hampura kami ari maneh geus terus terang mah kami bagian ngahampurana saha nu geus terus terang di dieu menta hampura oh da boro-boro kadeungeun-deungeun ka indung bapa ge lebaran kamari teu kitu kedepruk nyuh mah hapunten lahir batin nya mah lahir batin heuh nyai nanaon atuh dosa maneh teh teu kedah uninga aya di abdi catetanna mah kedah diterangkeun ta ibu kacaroge kedah terus terang mangkaning tobatna silih hampurana ukur satahun sakali pan poho kasalahanana nu matak silih hampura teh unggal poe pas salat kadepruk ka salaki omongkeun abdi teh salah dosa di subuh tepi ka lohor ieu ti lohor tepi ka asar ieu bapana teu bisa ngomong kitu entong ku omongan dalin tukang pidato kadepruk we nyuuh dina lahunan salaki bari nyakcelakeun cimata da cimata teh ngomong cimata teh kecelak dirapek asaan ku bapa haneutna cimata pamajikan ngabaseuhan lagunan salaki ya Allah hate teh runtuh harita keneh ge karewet ku salaki dirampas sirah pamajikan boro-boro dipenta teu dipenta ge kami ngahampura ka maneh astagfirullahaladzim bebas tamah ka Allah bersih ka manusia bersih urang mah teu boro-boro ka salaki bapana hampura ti hongkong bat ngasongkeun leungeun ge tara ka salaki mah ka ditu we ka hansip ka RT ka RW ka ustad ka salaki mah guru cukup we ngagorowok hampura bapana dah atuh teh salakina teh loba sumut kupat teh ka dieu keun sarua sacekihan nya sarua anu kadua dosa manusia ka manusia teh menyangkut nyawa ngaleungitkeun nyawa batur ditojos dikadek ditampiling kasarta dibaruang, disihir, difitnah, alus kah mal dihampura ku Allah can terus terang maka jelema nu dihianatna anu katilu dosa manusia ka manusia teh menyangkut akhlak ngagorengkeun batur teh biasa urang teu urang Islam teu luar Islam wah kasemah-semah beak dengkak digorengkeun hareupeunna mah semah keur aya nyuguhan teh mangga sinaos tuang da sanes kain meser ti balong abdi laukna ge atuh semah teh ka dikukur daging teh kabeh balik we semah semah teu belum putus kitu mani teu ngagehan ka barudak di dapur kumaha tobatna susah kudu didatangan ka imahna hampura kuring ngomongkeun anjeun kakara ka Allah
Nu kaopat menyangkut masalah kehormatan ngawiwirang batur di tengah-tengah umum. Nu kalima menyangkut masalah agama. Loba pisan masalah agama mah ngan nu paling menonjol naon tah babari ngajatuhkeun hukum ka batur bari teu make ilmu. Saeutik-saeutik ka batur teh haram. Saeutik-saeutik kufur. Saeutik-saeutik musyrik. Saeutik-saeutik dolalah. Ari ditanya naon sababna? Teuing. Pokona mah di mana teu sarajeng dewek dolalah we tah mah finar. Eta bahaya berat ulah wani ngajatuhkeun halal haram musyrik kufur ka jelema geus ngucapkeun dua kalimat syahadat lamun teu boga ilmu keur ngajatuhkeun hukumna. Kudu make ilmu. Kufur tak kalakuan teh. Naon sabab? Ieu Qur'anna, ieu hadisna. Haram anjeun teh kalakuan teh. Naon sabab? Ieu kateranganana. Ieu Qur'anna, ieu hadisna, ieu kaul ulamana, ieu paham kuring. Kalakuan anjeun kitu haram. Ari urang pan saeutik-saeutik haram, kufur, musyrik, dolalah, finar ka jelema nu geus ngucapkeun dua kalimat syahadat dosa besar. Lain nyarek ulah ngaharamkeun. Kudu nu haram sebut haram, nu musyrik sebut musyrik, nu kufur sebut kufur, tapi kudu boga tanggung jawab ilmu. Ta eta tobatna berat. Kumargi sakitu numutkeun Imam Ghazali mah lamun urang tas nyieun dosa buru-buru tuturkeun ku amal soleh nu loba. Tas nyarekan batur pan batur teh jadi reunghat geuwat kirim sangu jeung dahareun. Tas ngunghat ka salaki geuwat diwedah ibu teh supaya salaki amokna jadi tetulus pangampurana jadi jembar. Kumpulkeun cek Imam Ghazali amal soleh sing loba. Naon maksudna? Hiji keur bekal urang jaga dina poe kiamat, kadua bisi urang dina pangadilan Allah didakwa ku batur eueuh deui keur mayarna iwal ti amal soleh. Lamun amal solehna sacangeum kumaha engke mayarna? Urang ledis. Jadi lamun urang tobat teu nyaan teu bisa terus terang ka Allah ka manusia, wah cilaka. Kumaha tuh? Sing loba amal solehna. Lamun tas nyieun kasalahan geuwat tingkatkeun amal solehna. Ibu bi tetes ngadelekan saya mah tambahan salat sunat sing loba. Ibu tas nyarekan tukang warung dumeh teu mere nganyuk tambahan salat sunat sing loba mere maweh ka fakir jeung ka miskin. Sakitu tobat teh. Hadirin kaum muslimin anu mulia, uraian simkuring ti awal duwi ka akhir anu benerna eta tina agama, nu salahna mah tina kakalian simkuring we. Muga-muga Allah ngahampura. Muga-muga urang dijadikeun jelema nu pinter tobat, pinter islah beberes ka manusia. Kumargi sakitu sadayana urang sareng jeung simkuring urang ngajerit yuk, urang ngadoa ka nu Maha Suci, tuturkeun simkuring. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.